Sasatna dihina, luar biasa ku urang nagara trajutisna khususna ku Kakang Sutija. Dah. Kira-kira kumaha cekua. Ih! Cobi pandangan luar kulan. Tiwu kacongo-congo naku amis puhunage parantos gamos. Dah. Naon bapak jauh-jauh kena tiwu. Dunungan teh apa komo dewek. Gitu maksudnya mah. Pihatil nate.
Cenah kitu we ngomong teh apa kitu. Kudu make sirip. Cik, kumaneh cepot kumaha kira-kira na sami abdi ge tiwu kulan. Saruan mah sieu mah. Cik maneh da walah sampe abdi ge. Oh, maneh jauh-jauh sih teh. Atu agan atu bari rehat ka dieu mah atu bari dipangliwetkeun ku abdi. Tekudu. Nah, kitu bisa akan ngaliwet. Weh, jangan ditanya. Masalah karena ngaliwet mah aku orangnya. Kitu, heeh. Dah. Dewek batur mah liwet teh nya euy. Aduh, kunaon kan? Liwet ke batur mah tutung handapna aing beda deui. Dah, dewek mah tutung kabe. Lain pangabisa eta mah tebeleul meureun. Tebecus. Heeh, kitu dah. Eta mah ai sanggem uam ada sidik pribadi salira ka itu raka. Sumuhun. Da sumpingna salira ka dieu teh nya eta manggul utusan nu jadi ratu ngemban amanah nu jadi raja. Raja. Sasatna bade nyanak hak ieu wewengkon pring sendani. Mangga eta mah kumaha salira? Ai saena mah badan ten tapi lamun teu aya teu tiasa dugi ka dinya, teu tiasa dituntaskeun nganu hartina eta jan lahir teh perang. Nya ngan eta teh perang teh kaituna. Jang. Ekonomi apung-apungan rahayat ruksak. Paburantak. Politik teh stabil. Nya. Hartina ke di mana ngayakeun pangperangan teh pan kete waragat-waragat di masyarakat teh ditarikan teh jang waragat perang. Hartina anger we rakyat kene anu kacekek mah. Anu katempuan mah. Kitu we rakyat dengan syukur dititah jeung dipenta. Bener kan. Heuh, geus kumaha sia teh? Geus kieu. Ah, nya, geus kumaha? Jang turuanna kumaha? Heuh, kumaha kuna budayakeun pacantel? Musyawarah. Pacara kumaha sia teh sok salaman. Kitu, cingir jeung cingir dikaitkeun. Nah, sia teh pupu da bolon eusi laing. Cingir jeung cingir kaitkeun tuh teh teuk. Atuh kaula ge wa. Lan sakalian rene batur-batur kalayan kaula teh naliti we di satengah yang gegana wiati kalau dek mancat dah bisi aya siku si wulu-wulu mau ngamuk gajah meta bisi aya serangan dadakan saya wayahna wa hati-hati jeung priatna saya mangga ayo pada rumah bawa sia saring cing pageuh kancing saring set pageuh keut sia waspada permana tinggal hati-hati jeung priatna bisa nu ngabongohan ai eta kumaha pa abdi mah teu ngarti kene naon wewengkon pring sendani teh nepi ka di parebutkeun kieu antara nagara kumaha ieu teh aya naon nya padahal mah panagara pringganan teh nagara beunghar nagara subur atuh matak naon we pasrahkeun ceuk urang mah ih teu kitu oge jang nya teu kitu bae ieu deui atuh rajutisna nepi ka dipertahankeun sagala pirasa eutik cacang kewok tapi mun pada mah bari jeung merebutkeun kumaha eta pa kasang tukangna si belegu dah cing naon cikolot dewek ngadenge beja. Eh gitu kumaha. Iya karena iya wawang kota dek dipasrahkan ku nagara trajutisna. Ngan dijaga ku Sutija. Gitu. Kaijina teh kaduana dewek ngadenge beja di Gusti Ratu Arimbi. Nah. Naon pak. Kumaha. Pring sendani teh nyaeta. Cadangan depisa nagara pring gandani. Eta teh. Nah, berarti sebat cadangan depisa. Dalam kusilain tanahna. Tanah basisir bari jeung hideung, bau hanyir. Ay gitu, kumaha gitu. Naon, ay bangke ucing. Lain bangke ucing, belegung sede. Lain. Ngaran-ngaran tanah hideung. Mun digali ka handapna teh aya jat besi. Ka handapna perit. Mas. Kanapna deui emas. Ya,
kanapna deui tamaga minyak kanap deui uranium ta eta nu pangmahalna teh berharga sacang kewok wewengkon pringsen dani dipake nyangan dunya cukup beujang satungtung dunya teh cukupna teh can cuma minyak dangaran-ngaran hirup mah kabeh oge tina sumber energi. Oh ya gitu pak. Juragan Gatot Kaca apalun apalun. Nah rakyat mah apalun. Ah disumputkeun ya. Disumputkeun. Rahasia negara ulah dibongkar. Hah? Malah eta wewengkon pajarkeun teu rumeh bau hanyir eta teh pan aya ajat eta. Nya. Malahan mah sebagian jelema mah dimitoskeun teh teh. Supaya ulah kapangi. Supaya ulah kapangi. Kubatur. Kubatur. Ojeng deui. Ieu anu ngageukeuh pringsen dani teh nyata di Pati Singabarong. Leres. Tadi tukangna teh Sutija teh. Nya di Kolingan. Di Kolingan. Sangka nepi ka Singabarong nepi ka mertahankeun kitu teh di hatean ku Sutija. Dibantuan di satu kangenana ame ngagempur pringgandani jadi anu ribut nanti pringgandani jeung Rajutisna Sutijana mah ngeunaheun caeta jadi pihak katilu nu bakal meunang na mah eusina Sutijana mah jadi raja beunghar ongko di mana keteh meureun pringsendani ka bawah teh ku Sutija yakin bakal digadekeun jang jang pangwangunan di nagara politik teh satu. Olah politik, ah politik. Ngaran-ngaran setiap wilayah perang teh bakal anu perebutkeun. Aya anu perebutkeun. Sok pikir geus lain, setiap anu ngayakeun perang teh bakal aya anu diperebutkeun. Nah, merebutkeun naon teh? Merebutkeun bakakak. Ayeuna mah geraku. Mun panayagan. Meskin apa nayagan. Tong broning bakakak ning asin wae ning digulung. Tapi raba di jengguluna asin lagi. Ada guleng jahil, bapak. Nya. Jangan dibawa ke ima. Nah, diperebutkan. Sabab tukangnya ekonomi. Hah? Ya, ekonomi. So. Batur mah nepi ke negara luar bakati ku simpati ke perang. Nepi ke datang jarihat kan itu. Jarihat gitu. Da perang nah mau pakai kedok agama. Marukana agama di pang perangkeun teh. Marukana. Naon kitu? Tah dihandap ka taneuh eta deuleuh. Taneuh eta. Sumber dayana deuleuh. Minyak eta teh. Heeh. Anjir. Berarti mun abi init ka eta teh dina kapang perangan teh ngilu kana kapang perangan batur teh eta teh. Pae konyol, pae poso. Pae wagunana. Oh iya, kitu pa. Heeh. Ya, nya geuning goreng teh kitu pokonya. Nah, anu matak oge kade. Nu mata keke beteke oge Gusti Arimi hayang mawa eta wewengkon atuh ti Rajutisna hayang mertahankeun pasti bakal dordar jang ya kitu kasih lain nu bakal jadi korbanna teh rakyat urang korban naha batur jadi nu meunang teh batur heeh ah kejamnya politiknya euy jahat geuning ah teu kabeh kitu kabeh nu jahat mah oknumna. Nu jahat teh oknumna, oknumna. Sotondena ieu mah bapa tani melak peuteuy teu jeung hileutna. Tapi di mana peuteuy geus peuteuyan, jul aya hileut dina jero peuteuy. Di mana jalanna? Sok pikir ku akal. Nu matak ieu pajab naon? Pamarentahan oge pasti aya oknumna, pasti aya hileutna. Oh kitu euy. Heeh. Ya, tinis waing leungit teu mah. Aduh. Oh. Bae nu kitu mah. Kenyang ho aing jeger. Lah jeger Cibaduyut. Jeger Cibaduyut, jeger Cibaduyut aing. Heeh. Cepot RM, cepot RM teu manehna. Cepot pegek teh aing. Tapi pegek bener. Ayah, leres pa, leres pa, leres pa, leres pa. Sae. Nu matak kula pipiluan kana urusan politik si laing mah. Ya. Urang mah teh sakola mah. Lieur deuleuh.
lainnya menjara rahat pisannya. Padahal manehna butuh karahayat. Manehna butuh karahayat, kari-kari ayeuna geus jadi nepi ka teu malire kana rahayat. Poho kana rahayat. Lamun diparangkeun di mah pah, lamun diparangkeun di nagara urang meunang ngomong kasar simpuring mun pangi jeung oknum kitu geus nyarekan goblok sia mah. Tapi da kasar. Kumaha cai di kakaya ku sia? Eueuh kakarunya rahayat leutik di kakaya ku sia. Di kakaya. Goblok bagong sia mah. Amun teh ada yang ngomong kitu mah. Tapi kulantaran ieu mah kulantaran di nagara urang boga budaya DPDP hana pasyor sopan santun abdi mah wantun nyebat kasar kitu. Budaya sopan. Eta bieu pan bieu mah conto si teh. Si jurigna nepi ka conto teh jeung hatena. Aya budaya sopan di urang teh. Akeun mah da oknum ieu mah ka oknum. Ka oknum. Anu rumah sia bae da geus teu geus ieu geus sarorek ieu mah ieu mah. Ngabubudeg. Ngabubudeg maneh. Tak itu jang, tak itu jang. Untuk mana jika sok silaing tuturkeun juragan Abimanyu, juragan Jakarta Wang, nu penting memberkarya we panya. Ulang makarya we. Sabab cirina tutunggu nu parantu di luhur kubur tetenger nu ngaempak di Taman Pahlawan. Lain tutunggu tempat pamujungan, lain tetenger tempat pamujaan. Lain. Tapi hari was beja kaparan nunuman pikeun ngeusi kemerdekaan ku karya-karya nu pinuji lin. Nutupuji. Karyaan nyata sabab aya berjuang dina jaman ayeuna teh lain manggul bedi lungkul. Tapi ku ngajin kabersihan, kasejahteraan, keamanan di kampung eta ge sarua berjuang. Berjuang. Hartina urang teh kudu geus merdeka sapinuhna. Jiwa jeung raga teh. Enyong. Kitu. Si sadar. Kitu urang berkaya ayu, urang ka TPRI, urang tanjerkeun budaya urang. Bari ngawilejengkeun pan ka TPRI teh ulang taun anu ka 52. 52. Nya. Can. Anu tetep ngalestarikeun budaya urang. Budaya urang. Bener. Can kemerdekaan ka 61. Tah kitu, Jang. Jadi intina teh bakal perang ieu teh. Nya saya Pak. Siapa Kang? Udah aku pikir-pikir teh mah ieu loba ting penduduk ieu teh. Padat. Padat teuing. Tomboroning kitu di jalan nepi ka macetna luar biasa di Bandung. Heeh, bener Kang. Baka ting ku loba penduduk tah kieu geuning fungsina teh kudu boga keluarga berencana teh euy. Heeh. Pingkeur silaing boga pamajikan. Dua we anak teh. Cukup dua anak teh. Keluarga loba kecil, keluarga bahagia, dua anak geus cukup. Paling loba tilu sapotong. Laki-laki teh perempuan. Blok si teh mah nya tilu sapotong. Eh maneh. Kumaha pikiran teh? Kuku udah roti si teh. Maksudnya mah tilu nu gedean we jadi orok. Kitu mah kaarti ku aing. Aduh. Heu sok jang. Tuturkeun juragan Abimanyu bebersih jig. Bejana cenah kalandeuh, bisi aya oray atawa naon keprak kerbak ditu sae Pak, sae Pak. Hayu ah. Hayu wala. Heeh. Ieu reung mungkin politik wae mah. Bisi sisi gedang. Hayu Pak. Jijak. Jang. Kulan wa. Meureun mah bisa diulak deui pangperangan recu. Tangtos aike jalanna mah. Tapi parenene kitu genteng-genteng ulah potongnya jeung. Sumuh. Sanajan begeng oge ulah nepi ka digotong. Ulah digotong wa. Cikaracak ninggang batu laun-laun jadi legok we jeung. Ngeureuyeuh mikreu sanajan bari pateuh gunung oge bakal disanapeun mumuncangan. Tah eta. Ya cu. Sumuhun wa. Cu. Kulan. Ua atuh ngawilujengkeun ieu teh ka TPRI. Sumuhun. Ua. Dirgahayu TPRI anu ka 52. 52 Yusuf. Heeh, anu sasatna biasana mah dihibur ku pangersana almarhum Abah Haji Asep Sunandar Sunaria. Abah Asep. Anu parantos teu aya dikieuna nya Jang. Sedih kantun sedih nawe ua. Waas, kitu teh mah sakalian ua teh nyuhunkeun dihapunten we tina kalepatanana. Sae ua teh. Bilih ngalangkungan pagelaran langsung. Boh ngalangkungan tip atanapi kaset. Kaset. Atanapi nuju ngaos, atanapi tina rengkak sapari polahna waktos kumujeng. Nya eta
pilih aya nu kagebukol buna ka betrak manahna ka betrik atina. Mugia luntur kolbu tiasa ngapunten kana kalepatan pun bapaknya cu. Sumuhun wa. Mugia eta kasayan teh sing jadi ibadah. Ya, amin. Ya. Amin. Amin wa. Ka 52 nya cu. Sumuhun. Kalayan ieu teh neraga meulang ka HUT RI ka 69 nya. 69. Dirgahayu nagara urang merdeka. Leres. Sakali merdeka tetap merdeka. Tetap merdeka wa. Jajang, presiden nu enggal atuh ngajabatna cing leres-leres cing amanah. Amanah eta wa. Urang rojong ku salaria. Cai. Nya cu. Urang dukung. Tepang sareng sesepuh Ibu Iriani Sunusi SEMM. Laras. Kepala TPRI Jawa Barat. Sumuhun. Bapak Dr. Anas Haji Suhartadi WSMSI Kepala Bidang Program jeung Pengembangan Usaha. Sumuhun. Bapak Sanip SEMM Kepala Bidang Berita. Laras. Kum we ka para kepala seksi dan kepala subbagian TPRI Jawa Barat. Sumuhun wa. Suna Sawawa aya Sunanar sapara kanca wawanohan mohon salam darat ayeuna mah ngopi euing salam tepang di darat nya cu jeung teh biasana dina Facebook dina udara tepang sareng kolot uap Bapak Haji Sidik kali Ibu Hajah Nini sumuhun anu panggetena kapun bapak leres kurang baheula mangsa waktu bapak Abah Asep mohon nyarita ka dewek cenah kumaha cenah waktu waktu can payu anu pangnya anyahna teh Bapak Haji Sidik ceres kulan ayeuna dituluykeun ku dewek mudah-mudahan we silaturahmi tetep pegat nya jah ah kadenan cadang ka Asep tepang sareng Abah Haji Rosat ya. Asep Halim Sukapura aya Pak Haji Apo kali Ibu Hajah Aisyah mohon Kang Dede Cibabat, Kang ST Cikopo, aya, Pak Alit Polda, sum aya, Awowo, Api Oman Batu, sumuhun sesepuh, Kang Asep Halim sareng Bapak Haji Bahro, leres, Kang Nana Cibabat, Ujang Bengkel Cibaduyut, Cibaduyut aya, Panana Naga Gede Bage, leres aya, Cecep Binong, Cecep Binong, Kang Hendra Jarum, jarum dewek. Kadus Oma, ya, Pak Haji Jajang sari jadi. Pak Haji Jajang sari jadi. Aya. Kang Oom Cibolang. Cibolang aya. Itu indung dewek Ibu Yani DMC di Cimahi aya. Aya. Bagja lucu. Ariki Kuningan. Nya. Pak Haji Didi, Pak Haji Didin. Pak Uli Sukasari. Pak Uli Sukasari. Nuju manco dina tipina sewang-sewang. Pak Haji Ahak di Majalengka. Leres. Pak Ade Cipadung lucu. Bagja. Apunten we bae teh kasama sadayana nya, Jang. Nyamun mutar aya. Hayu rokona mah geus loba teh ka uwate. Aya. Heeh. Abah Pacuncun tokoh silat Diksa Diri. Aya. Putra pangersana Raden Nunung Hudaya. Sumuhun. Atuh Padudung, perusahaan sepatu di Katapang aya. Aya. Heeh. Kang Dedi Rahayu. Pangersana Abah Dalang Mutar Sumping. Aya, Abah Mutar. Heeh. Aya. Dalang-dalang deuleu uluh. Cep Dika putrana kulat. Atuh Cep Dika putrana. Bapak Dalang Ujang Mutar. Nya Abah Mutar. Dalang Gaos. Heeh, sadayana kum dalang-dalang, Dalang Dani. Aya. Dalang Utar. Dalang Irfan. Bagja solmet-solmet wa cucu. Aya da duwa gawayang aya. Heeh. Kang Cecep Gunala aya. Kang Cecep Gunala aya. Aya Kang Cecep Gunala. Paheun, Paheun Rajarum aya. Saha? Paheun Rajarum. Kang Hendra Jarum aya. Aya. Uluh Bagja teh cucu. Ya. Kang Acep. Loba dulur jang. Aya. Pamiarta Wayang Golek aya. Aya. Atuh Bala Putra Geri Harja dua oge sumping. Sumping. Ya. Dulu itu. Wa. Heeh. Pun bojo Bu Eli hayang disamat ku wa. Ah, samat pe ku si lain jah. Om J
Jack di Cikarang aya ulah. Hah? Om Jack di Cikarang. Om Jack di Cikarang Sumbing. Dulu itu dulu dewek kungku cu. Abah Entis di Subang. Abah Entis di Subang. Haji Pepen. Pak Haji Pepen. Dulu loba baraya teh jauh. Asyur. Datang mau urang lihat. Heeh, ieu teh manjangkeun silaturahmi ieu teh dulu jauh. Aya opat deukeut. Aa Dedi Rosida alokna pangersana almarhum. Aya. Kuju manco. Ku Nunuk Sumbing. Dulu si Bang Bung Hideung leujang. Waas dewek mah deuleuh ditinggalkeun ku kolot teh deuleuh. Salu anjeun abdi wa. Kari nempo kasetna we hungkul. Kaset videona we hungkul mun panggih teh jang. Nya waah. Heeh. Abdi mah aya. Kagagas dewek mah. Kolot-kolot teh parantos ngantunkeun parede amung atuh parantos ngantunkeun kamari. Aduh wah sedih. Heeh. Kolot-kolot teh nama kolot peralangan teh Pak Cecep Supriyadi. Mun aya keneh. Pandang Tariana ibu turada ge ka dieu Bapak Dalang Kodrat Tariana. Mohon. Melaan ka dewek cu. Nyaronan sagala bisa dalang teh teh mah. Sagala bisa. Barebab nyaron nyandung. Oh, dah atuh saha atuh jelemana anu kuat anu kiat ulah kitu teh mah da uwa oge nyurut-nyurutkeun cipanon komo beuli mana beutuh penting ceurik beuli teh pamajikan anak ceurik naon nuan duit lain nuan duit teh ya mah kitu dah ya mah aya kasusna teh bari mental kandungan teh. Heeh, si eta mah. Heeh, sagala teh diusahakeun si eta mah. Loh, kaleuwihan teuing sok atuh jaga. Mohon walaguna atuh naon? Sok we, laguna mah kumaha si laing? Wangsit teh, wangsit. Wangsit Siliwangi we nya. Lagu sejarah. Ngabeberah teh teh lah. Ulah nepi ka di kantun kunu maot teh ulah inget wae. Kada sidik urang oge bakal nuturkeun nya jang. Wah. Heeh, wilujeng kantun mugia we eta ditempatkeun pangarsana almarhum ditempatkeun dina tempat anu nikmat mun Allah nya tu. Wah. Heeh. Sejarah ka tukang lagu teh lah. Nya. Mamanehna nyuhunkeun. Nya. Wah. Nyorang. Wah, wah, si Siliwangi. Nyorang alam ka tukang. Ka tukang wah, aos. Heeh, sok sangakeun ka ibu nena Hayati. Sumuh. Heeh. Sok ya. Tadinya gerak pencit rebab deh cu ya gerak-gerak ya kanya danis gerak gulaan dah rebab deh Bapak Haji Rosa Kasepali Ka Bapak Abah Iden Lales. Abah Agus Abah Agus Abah Agus Nyangak Ka Dayana wekumnya Ka seniman-seniman lo aja Ka seniman-seniman Jawa Barat Sadayana nyangak Sejarah ketukang Coba Buhajah dan sing Ma
Jembatan gandeng pica capekeun ka ituna. Jang beomongan kana. Diceuli erang panon. Jempling kana ngeunaan. Eta teh lagu teh kembang beureup, beureum buah buleut. Naon kembang beureum buah buleut? Hayi kembang beureum teh kana pipasiaeun, tah hayi buah buleut teh kana peureup datangna. Nah, lagu aya kitu sagala. Lain masalah lagu lah, tapi si lain ngelonying ke dewekna. Naon atuh lah kuduk. Naon atuh bahula. Kuduk arti. Naon. Boleh jeng prak nabiyo, aing ngigel di keplos-keplos. Oh, soal. Dari hati aing teh si teh. Soal kenang. Eger ma eger aing teh anak yatim. Aduh, bener. Malahan eta teh. Pamunut pangersana ibu nenek hayati. Ada sedekah tukang teh. Bener. Kari-kari ku si lain diheureuykeun asa nyentukeun hate dewek teh. Ah, saha akang atuh. Deuk cai naon ngumbahna kana hate aing. Lain atuh kitu-kitu wae meni dijadikeun. Ya. Ngerakeun sia mah ulah era aya batur di mana di mana di Banten di Sumedang kadarieu ngarojong aya si lain rumangan sorangan. Nah, teu ngarojong kumaha? Sakit tu gamelan ni enaknya. Jong api-api saya kenut. Lemun kasih mak kerbau kelek kesia. Nipu dek. Ulang ngomong soal pribadi kan? Ya, dewek deh. Salahku budak ngora. Oh budak ngora. Anu sya-syatna ngilu ngalestarikeun karena budaya Sunda. Sakuduna. Malah eta teh geus jadi kewajiban. Kewajiban urang Sunda. Cita-cita ti baheula nepi ka ayeuna. Hah? Deuk usaha deui anu bakal nyaah kana budayana lintang ti bangsana. Bangsana terutama. Da ayeuna dewek budak ngora sadikitu kitu ku si lain asa nyeri hate. Oh. Eukeur mah eukeur loba budak ngora teh ayeuna mah cenah naon nonton wayang golek. Kampungan yeuh. Kuno cenah. Kuno. Ga jaman. Ai taun manehna ngening aing ngomong ning logue. Logue. Logue tapi campur Sunda. Campur Sunda. Gue lagi di rumah nih. Lu ka mana wae sih? Kawas. Kawas si boy campur. Ai dahar jeung kredok leunca. Asa tenumpang ya kan. Logue ke mana ji? Logue en. Kamu ari. Hari ai ngomong lo gue gara ai ngomong lo gue kamu ai cenah beureum sabeulah koneng sabeulah bener pikir-pikir mah euy ai kasana Sunda geusi oleh sabab nagara urang teh terkenalna kana budayana budaya nah nagara urang terkenal kana politikna henteu nah katelahna nagara urang teh kana senjatana militerna henteu nah, teknologi henteu budaya dina budaya budaya urang kasohor teh jadi andalan urang teh bu budaya budaya cuma tak kanjeurkeun budaya teh
Lintang di TPRI anu nanyerkeun kana budaya Sunda teh. Wadai, budaya-budaya lokal ditanyerkeun. Nya. Nya. Da bener. Da kitu. Keur mah eukeur wayang golek teh loba diharamkeun ieu teh. Usaha. Eusa bagian ieu mah nyetakeun. Naon wayang golek cenah haram. Naon haram wayang golek? Tapi tong disalahkeun bisi lain. Nya salah atuh. Ah. Sabab aya di dunia mah teu leupas dina positif jeung negatif. Oh, pro dan kontra maksudnya. Jadi aya wayang golek haramna. Naon haramna wayang golek? Hayamna haramna wayang golek? Heeh. Pecakan welek-welek ku si lain. Sok bijieun deungeun sangu. Mun melak ngati koro. Nyaheuh geus matuh. Tong boroning wayang gelas oke okay, bisa jadi haram. Gelasna haram, haramna gelas? Heeh. Bae dogeun ka mitoha maneh. Sok. Haram pan. Tapi mun dipake mah jang nginumnya. Nah, bener. Heeh. Atau mungkin tuh mah mesin jahit oge haram betul. Bisa jadi. Mesin jahit. Mesin jahit oke okay, bisa haram lamun amun mau ku manehna. Heeh. Kumaha urangna? Mau urangna sakeureuh mau ge nya. Kumaha niat? Kumaha niat tekad? Kumaha niat tekad urang siapa poe heuh? Oh, jeung usap. Tak itu, na seni teh orang tanjirkeun deui. Oh mangga. Sabab seni teh pangjajap kana rasa. Nya ulinna jeung rasa. Ulinna jeung rasa. Ulinna teh jeung rasa. Aya sabagian eta ulama. Naon? Teu jadi yeuh di mana we bari tuna deui. Nya naon? Anu ngaharamkeun kana seni. Aya kitu Kang. Pajarkeun teh cenah. Ulah nonton seni haram, teh. Eueun ayatna. Oh. Nabi Muhammad kitu nangkap tegung. Oh, sabagian teh kitu. Aik kana seni ngaramkeun geura aya mainna ngagugulug seni. Naon gu? Eta tina adan. Adanna make seni. Make seni si laing. Naon nu adan si kumaha? Sok lamun adan teu make seni, geus celengkeung we. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Tarana mah warna. Wah. Jeung pasea. Ningal kana nyeri huntu mah dibaledog geus kadek geus bagitu teh. Asyhadu pasea atuh. Coba mungkin si ayah Widi make seni geraya. Iya. Singana teh. Kadang ngukur. Allahu Akbar Allahu Akbar. Orang geura teuing si Ceng mah kan kain. Isuk ka salat deui. Ya. Nyai sugeng make seni mah genahnya. Oh bener genah mah. Contona we ieu mah tuk. Contona contona ieu. Heeh. Da sabab seni teh pangayap panarasa. Asa. Contona tukang kenang bogoh ka Sinen. Asa. Tukang kenang teh meureun ai pok era, ai ngomong jeung babaturan da sidik beki era. Gengsi gede. Gengsi nya we harita teh nyuratan. Maji. Nulis dina dina buku teh. Nulis. Nulis kau bagaikan rembulan. Di malam hari yang menyinari hatiku yang gelap. Betul. Bebene pamepes hate. Beureuh nu geus maneh. Anu nyantel dina hate saleulana. Ya. Cek cek cek. Cek. Barudak ayeuna meureun. Bapak kamu tukang bengkel ya? Ada. Kau tahu, soalnya kamu sudah menyerpis hatiku. Ayak itu. Bapak kamu udah meninggal ya? Kau tahu? Kapan tadi kayak ngelungrupkan. Pasti dikata berat. Bapak kamu. Eta tukang kenang, wah, nulis puisi cinta. Nepi ka dek-dek, nepi ka bengi. Kabe, wah. Cerah. Brebet. Cara apa ya? Bakat tingku hayang ditarima? Ditilepan surat teh asupkeun kana amplop. Kana amplop. Basa keur manggung kieu tah? Bikeun. Bikeun we silujuk ka Sinen teh. Ka tukang salon biapekeun. Heeh. Ai meureun Sinen merukana eta munut lagu sok aya ning diimpi bekeun make duit dibuka ku Sinen teh. Munut lagu. Baca kumanehna teh. Dan meureun Sinen teh geus boga kabogo. Enya ngos. Napa tukang kenang nya pegeknya ah. Jeung bokelek di Kabogo. Kabogo geus penek.
jeung peget jeung ah geus purian eupureunana. Dijojoet eta surat. Allah, di Ciduan. Katempo eta mah ku tukang kenang. Nyeri, nyeri hatena. Nguncek tara dalang mah ngajerit meratan langit ngeceak meratan jagat. Ingat kana lagu anu sesuai jeung hatena kieu laguna teh. Cing, hayang naho. Nek dengekeun. Tuhan penguasa jagat, terimalah doaku ini, berikan kasih yang ku cinta, hidup yang penuh bahagia. Amin. Setan siapa? Tuh udah Al-Fatihah sih. Wah, geus kacau kacau. Wah kacau kan? Siapa yang kenal aku nyebut amin gerai sholat tara. Nubia. Nubia. Lain ewek kungku itu nukau de oi. Ayah sak itu. Ayah jelema kasep. Kasep. Jabri bukna teh. Pelawak kakak. Oh. Sak. Si Akeo. Keo. Si Akeo. Si Akeo. Keprokola itu kalau nongkrong itu. Lain sekolah kalau ulun. Lain iya anehnya. Naon? Nah, aya kai di chat. Jurik pun maya ngadep legung. Oh, eta aya di foto. Dan eta eta mah jelema, aya jelema di dieu. Dalang. Apa naik ke dalang belegung sih teh? Batur bali tukang nyaron sama cicing, hayang malkiran atuh. Jurik belegung. Sar nyekel uing atuh. Padahal teh ulang tahun TPRI anu ke-52 ya, aya guam saeutik. Gilu markiran mata kenaon. Lain aja dok didinya. Mata kadalang wanita, wanita markiran dulu. Abdi mah di sekolah kelas 5 SD geus diajar ngarokok. Aduh, beri gara rokok ayeuna gambar eta gambar gambar biwir Asep anak nu jeung jeung aya nanahan. Heuh nya rokok ayeuna mah gambaran. Oh, gambaran teh nu kitu. Abi kasih mah SD geus ngarokok. Hiji mangsa abi keur diajar ku guru teh. Teu kuat aya ngarokok abi-abi we. Pak guru punten jeung teh permisi bade ka jaman hoyong miceun. Ini teh kacai. Heeh. Atawa aya teh kalempung-kalempung udud. Ari guru mah lilak teuing curiga diteang. Akeu, mana eta di WC kanaon? Ujung micet Pak Guru. Naca, micet teh lila teuing. Da ieu enak anu keneh teh. Juri. Nah, tuhan anu patu bagi-bagi kana yaga sia teh. Hah? Eh, mun handal kitu bagi-bagi teh. Teh mah eh dibagi ka daya. Hayu teh bejakeun cek aing ka kolot sia. Hah? Naik ka kolot kitu sia. Saha kolot saha? Mang pelet. Tah, sia, karasa blegung. Si keneh maneh tadi digemrong sireum di handap. Geus ngocobrot di luhur. Lah aing mah geus teh takeut. Karek tuman. Samarukna meureun hulu maneh teh nya. Naon wae digemrong sireum watir. Tah digemrong sireum jeung maneh coba kon kaca keuteuk kidung pooh. Da maneh mah budak SD can hafal. Aing mah mata kideung teh di Bali anjing moe tadi pantai teh. Beh, boga haul aing mah. Gaul kumaha? Mang cepot. Naon? Ngancan juga urang. Urang mah geus asak. Eta mah setengah asak kontak beureum keneh. Mun maneh kapanasan teuing jadi molete. Batur mah sia teh arek sia deung kitu. Batur mah arek tampil dina panggung teh make pemutih, yo make penghitam. Lain penghitam eta mah. Penghitam belegung eta mah spesiesna we kitu. Lain spesiesna kitu. Lain. Ieu mah palsu.
Masuk kumaha? Lamun percaya da ieu mah pan menang moe teh di Bali Asia. Aslina mah aing kuat rengsit. Oh sarua kene atuh kitu mah. Urang mah tapi heueus geus iya pernah. Lepas mobil bareng dipagar ke polisi. Pak, salah apa? Saya apa? Itu cara di dalam ada penumpang gelap. Aya si ieu. Aing geus turun dina mobil barengan jeung awewe. Wey, pacar gelapnya ya. Tapi anu hideung mah aya dina sejarahna. Aya sejarahna kumaha? Sok lagu Sunda Bang Bung Hideung. Bang Bung Hideung. Sineun di sana we Bang Bung Hideung. Purper padanya wer. Nyawer. Hitam manis, hitam lagu dangdut. Oh. Abadi tapi kayeuna. Sanu teh lagu hitam manis. Masih kape jelema apa? Contohna, hitam manis, hitam manis. Yang hitam manis pandang tak jemu, pandang tak jemu. Oh, dina kamusna. Botak manis, botak manis. Botak marena. Tuman, waras. Oh, sok hina kana sia botak. Lain ngahina, maneh lamun dihina kudu sadar boting eta anu ngomongkeun goreng ka maneh teh beleguk cantang tu salah. Tapi ibu, sia mah bakal ku hideung kulita. Lamun hideung teh langsung koek tah. Bogor ada aing teh siluman. Bogor teh cumi-cumi teh. Penonton nyebut tugul ka maneh. Kudu sadar, pan maneh cantang tu aya bukan. Iya, ayo aku mau ngomong mana mah. Iya. Dengekeun teh. Sok eta penonton kae, wah itu jelema hideung. Pan aing cantang tu bodas. Matak teu kudu am. Mana tok-tok tu ngate kana sira mana teh apa tak ieu turunan Jawara tah. Wah, nanya sedaya Jawara untu tina dua. Da dengekeun. Teu percaya aing ah. Bapa urang tah dagang kaleuwih panjang di gulungku ke depan bapak aing mah teu ngomong jadi koge. Eta kumaha maneh? Maot we. Gelos. Anjir baru aing haru aing. Sugan teh kuat. Karena seru wae. Ah, aki aing. Aki maneh kumaha? Aki aing mah tukang lais baheula. Apa lais? Bae teh apal ge aing sorangan. Apa lais? Yo. Naik lais teh 1 meter 2 meter. 200 meter aki aing mah. Tiluhur tibebeut koleap. Jret. Alhamdulillah aki aing teu kungsi hirup deui. Oh, atuh. Tapi urang tah. Naon? Turunan urang mah. Turunan naon? Dina acara Agustusan memperingati ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia nu kagenep salapan, ngiluan pajak pirang, hadiahna motor diteuneun ka Cina di luhur. Naik aing ka luhur. Saeutik deui takon Cina teh beunang, aing mah teh dicokot. Turun ka deui glusur ka handap. Nah, bodo sih teh. Nah, bodo teh. Ka luhur. Begitu beunang ka Cina aing mah diglusur ka handap. Top urang mah teu penting kana hadiah. Naha? Aing mah ngarasakeun kenah ku ngaglusurna we. Aduh. Siapa tu net, meni? Itu eh kalau kuar nate. Bagus. Nate simbol kemerdekaan. Baik naik naik kita. Aduh, bisni itu agung. Ngesan getek nato eh? Ah? Ngesan getek nami. Tu getek salah rea mana mah? Jaga tok tok tu mata kalah sila. Ika setiap orang kalau boga, yo boga penyakit cacat jiwa. Lain banyak cacat jiwa emoni. Lain cacat jiwa, balik aku pan mana magis kemang kemang atau? Hah? Lamun geus botak, nah. Ieu teh ceuli teu ngadenge. Terus cicitna, terus sakruk. Geus botak sakruk, imahna ngontrak, coba leutik, coba ditagih hutang kitu. Geus aya urang hiburan ah. Dikeraskeun urang hiburan ah. Sangsara bae aku sorangan. Hiburan. Hah? Hiburan. Alhamdulillah nu TPRI. Mawi rajang ka TPRI deuleuh. Oh, TPRI ulang tahun ka 52 mudah-mudahan Cing Jaya tetap di udara tepuk tangan. Oh, tepuk tangan. TPRI sobat urang salerea. Umur TPRI Bandung geus sabaraha? 52 tahun. 52 tahun. Umur mana sabaraha? 42. 42. TPRI mah 52 beuki maju beuki alus. Sia mah 42. Beki muruluk huluna. Beki beak huntu segala beak. Oh, beki goreng patut. Asa teu maju-maju hirup teh. Bae atuh leah. Tah tingali aing atuh geus dek nincak 50, alhamdulillah kan beki geheng. Oh, beki si maju. Heeh, bener hade. Hade satuju amin Allah jalma amin. Tingali ieu buku urang. Heeh. Apa teh? Oh. Direbonding buku aing matak merengkel. Oh, direbonding. Amun mana ieu buku dikeriting unyu. Edan. Hah? Mana mah saya juga orang kuanya ayah lelegetun. Nanya. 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 Hiburan. Ada yang mulai aja weh. Minangkana. Ayah lelegetun segalanya. Hiburan minangkana mana artis saha. Asa kurang cocok kaya artis mah. Hah? Asa kurang cocok artis mah.
Saha lagu Sunda. Panggil. Saha. Lanjutna almarhum Pak Haji Darso. Saha. Uko Hendarto. Ya. Urang MC. Ya, siap. Bisi Poho. Wa Uko bejakeun. Wa Uko. Engke laguna duet. Duet sih. Duetnya duaan. Duaan nyaho. Urang wa Uko. Uko siap. Kemana jadi Rika? Iya, siap hade. Jadi ameh halus duaan. Oh, hade atuh. Bisi Poho wa Uko tea. Uko tea ya. Engke mana Rika? Rika. Ih. Si Poho omongku. Poho, ya siap. Kan ulah lajo. Iya, lagak. Jadi kan cuma bele ulah gitu. Ulah kira MC-an mana tuh? Contohan MC-an kan cepot contohan. Ulah gitu, mete panitia tetang naon merebeja bisi Poho sama. Sok MC-an sayangnya aku akan cepot. MC-an? Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama marilah kita panjatkan. Oi! Hei, hei, hei. Oi! Iya makan hiburan lain ke Mahaba. Obat, naikkan. Rik, kita mengamuk-amukan gitu kita. Aduh, Rik, ya. Cek kurang sunah mah kudu bisa pindah cai, pindah tampian di mana mimpin hiburan, di mana mimpin tahlil. Amun bahasa kita mah cocok. Ibu bapak sadayana, alhamdulillah riungan urang teh tujuh dintenapun beang. Cocok bahasa seperti gitu. Iya mah hiburan, manggil artis, kok cek tengah kita gak mau darso. Urang, urang, kesehatan. Kamsian sok contohan kamsian halus. Hah? Kamsian halus contohan. Oke, baik hari ini sekalian. Kami panggil. Siang legendaris ini dari dia. Oh, kok Hendarto kekerewek kan sok tengah jengker. Sok, ta, rasa, siap. Oke. Nah. Oke. Oke, silakan. Aduh. Sari, oke. Si tengah kawah, wawah, jika noawah. Bejakan penyanyi nawa uko, bare duit sarang Rika. Siap. Singgatil. Yang aku bahasa Inggris. Sirah botak. Oh, aku bahasa Inggris. Yang ada ngei. Oh, bahasa Inggris. Oke, okay, ladies and gentlemen. Wah, oh, nyir. It is a representation of our traditional music and their progress. Keprogolan. Keprogolan, tepuk tangan. Kesangka Mang Ake bisa bahasa Inggris. Huh? Naon hardin, Ake. Nyeta, orang ketenya. Eh, si belegu. Tajik. Mun aing geus warawuh kabeh ieu son dijual ku aing. Rik sia. Jengkel atuh geus kitu. Rasa mane mah teu apal amek aing. Amek ngalek kumaha? Aing lamun geus amek salana jero ge rangsak. Percaya nya. Sok siap. Dina kana sa. Oh Uko. Uko. Laguna kumaha? Mana Rika? Heh Rika. Ah kan kurang cocok mah nya Rika teh digelung. Hah? Mah nya gelungna di hareup urang. Gelung heula atuh. Saya kuat aya. Tata nu anyar. Dangdan heula. Dangdan heula. Dangdan heula. Nah, gitu ame kasep. Singgai. Nah, ai mana sadang? Singgai. Panjang dangdan nang. Kuek-kuek tungtungna, tung meuw kana ilu. Tanyakeun ka tukang rias, lamun irung rada kahanap, angkat seutik. Angkat seutik. Mun bisa mah kudongkrak. Bapak-bapak kata Allah di karya pika. Nangi ya. Kurang sekali mana sekali? Kurang kumala guna. Nah suara teh jadi goreng eh. Nah kemari mah rajet suara teh. Nah suara. Aing mah tempo dipake usaha suara teh pera. Nah pas ya jeung pemajikan mah ngoncerang weh. Juri. Tatangnya ke nyarak sian ini halus namun pele suara teh. Aing mah khusus pas ya suara mat. Kumaha le. Kalau guna kumaha. Amin cokurang. Ujang nota can rimbitan eta parawan cek hate cek mane ai cek mane naon ieu yeuh aing naon teh kumaha kita kumaha sakali ewang ieu nya ya, ya. Sakali engke salira sakali nya ya, ya, tong ngantosan aing edan ya. Kos teu apal wae mun aing geus edan ieu wayang dipaukan hiji hiji kumaha atuh udah sepon abuh teh sokot wayang anu eueuh aet sanes. Untung awak nulala joy. Baik senapa meng. Kumaha setep? Ah sekali, engke salira sekalinya. Ya. Pamilepat deui eta waos. Seep tak abdi mah. Moal anu dihiding tah. Goblok, keur jiga ku Daniel teh. Cuman cik salah. Geuleuh, geuleuh eta. Mojang, mojang nota can rimitan eta parawan. Oh, atuh seteuing ka tadi. Kumaha bae teh? Belah dia. Kumaha? Aing sakali mana sakali? Mojang nu tatan rimitan eta parawan. Oh, eta rapawan. Eta parawan. Eta rapawan. Parawan. Rapawan.
pawan. Rapawan. Eh, da parawan. Jadi ayo salah. Iya. Ya, bisa. Bisa, siap. Mama berarti siap. Oh, jadi urang nu salah eras teh. Ya. Tampang kieu loba kesalahan sih teh. Mana mah loh salah oge. Biar bare. Emang kedahan ada yang gamelan mangan teh akur panjang ngerobuing mah. Tuturkan. Oke. Ujang nota can rimitan. Eta parawan. Retu jero rumah tangga. Eta parawan. Hayang dijeton. Kau lah isya. Apa nih nyanyi TGP Reven. Apa cek siate eta parahu. Kau lah yang mana tuh. Retu jero rumah tangga geus teu parawan. Ngaran ratu di rumah tangga geus kawin geus teu parawan ribet. Oh, oh cek pala tadi parawan. Eta manu tadi. Aing pasya pasader jeung aing. Jadi mah oh, teh. Cina geura lutak. Parawan tak kitu. Hayang atuh kalau kan. Ya bisa. Geus teu parawan siap bisa. Lah. Siap. Sia lamun bisa nempuh hate aing. Hate aing tangges ngagunuk dina ceuli tah. Sok lah bisa. Pati ku bonok-bonok. Pati ku. Bisa bae. Ujang nota can rimitan. Eta parawan Presiden Amerika geus teu parawan hayang dicekok. Presiden Amerika geus teu parawan sia. Apa kesalahan tadi? Eta manu tadi Presiden Amerika Barack Obama jabrig. Dipikir-pikir siapa lagi hayang ngeulah sia aing mah. Lain masalah kitu. Duh Gusti nu agung teu apa Presiden Amerika goblok. Katakan oh. Cina-cina teh. Ayo sok erap. Ayo malah naon dong, sok ceuri ya. Sane ceuri. Ceuri blegung. Oh, ceuri. Kalah. Eta mah kumaha pikiranna teh? Kang. Rutanya ieu ngabodor rame nya. Eta lah rame cengkeh aing teh. Ya, jadi kumaha teh? Dek nepi ka tamar ge keun aya dek balik. Presiden Amerika Barack Obama bisa aing teh. Tak itu kayak aing teh tadi nu bagja lamun kitu terus. Sulhala tuh. Aduh. Tong tuang siu sate kana suntik kabe. Ingat keluarga berencana. Anak dua cukup. Laki-laki perempuan juga sama. Dibali aya nu asia teh. Naon? Anak lain mau majikan dua. Siapa? Barack Obama. Usaha leutik mah geus aya cita-cita bade ngawayu. Hei di rumah tangga segala hoyong mah masan kursi sudu teh. Terus pan ieu bea kuntuna? Heeh. Teu daging di presto cing teh. Oh, atuh mah mulai presto na jeung sieun segala hayang. Ku usaha gede kitu. Duit bari kieu we tah. Wah. Le le. Kan juga entong. Dilok-lokan gitu deui. Ya, isik pak ketengos. Era. Aitan somena samanjari. Era, cek tong ngomong wae. Tong ngaku goreng urang aya Bu Nenah tahu dibagi dua. Cai atuh cenah pan aing deg-degan. Dewe digantong soropohot. Barack Obama nyaho. Barack Obama. Oke. Oke. Salah deui ku aing. Dicentang. Moal masalah. Ojang nu tacan rimitan eta parawan anu sok maling kalapa Barack Obama dalan kumparah. Lah, aing mana? Barack Obama bangsat kalapa. Presiden. Iki sia teh. Eta teh presiden. Aing. Aing kuduna kumaha? Anu sok maling kalapa eta mah monyet. Eta mah nyemot. Monyet nyomet. Monyet nyemot nyemot. Monyet sia teh. Si Jurik beri nyaan kitu sia teh. Oh, aing ngacong ka ditu langsung kelepek. Ilallah, la ilah. Dikotak. Sok bisa lah siap. Oke. Okay. Ujang nu tacan rimitan eta parawan. Akeo ganteng mirip monyet. Nah, cek aing oge. Pelebah ganteng mirip monyet aing mah kandes. Tanyakeun ka penonton. Nah, kitu. Anu botak ieu teh bujurna mo monyet. Oh, bener kitu. Bener sok. Tanyakeun. Oh, sarwarang. Aduh, mewek. Mewek, gitu mewek. Ganti ya. Naon? Urang mah hayang eta nanti hayang Pancasila.
melestarikan budaya. Nah, benar. Jawa Barat. Pencaksilatnya salah sahiji seni tradisional anu kudu dilestarikeun. Ya. Mana bisa silat? Munduh. Ai pede nama jika kuda ni. Tuh tuh. Contohan ku Kang Cepot silat. Hah? Contohan silat kan? Silat. Tebak dua, bapak katimpok, bapak katimpok itu di belakang. Oh, tebak. Itu kaleran. Siap, pecah silat. Bos kumar, tebak kaleran deh. Bebas, kumar akang, tebak tilu, tebak dua, pareredan. Kusungutnya. Renginan. Tak, aku kenang, tak kusungut. Oh, kenang, siapa kacau kenang. Batur ke sih, contohan itu. Kisok, mana? Kisok, yang nyahu. Hei! Kata, tempo. Aduh, ya Allah, gawe, contohan, lek. Si Beleguk, temen atikun, si Eta, mah. A-a, nah ajanya. Banget ke sideung teras disemir. Ya. Sangkan kadalah ku sia. Ima aduh sia wah gawe nya. Cing sok sakali ini contoh aja sok harup harup harup. Sok kalah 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 harup sia sia. Ya. Acil kada kitu dah. Acar woi. Acar belebung cari coba kada kada. Acar siap. Masuk. Tempo ta. Sanes merengkel. Eta mah merengkel belegung. Amit-amit Gusti. Batur oge seueur rencangan teu kieu teh nu Gusti mudah-mudahan mah akeh sing tereingsa. Eta mah merengkel Mas Kang. Buh, amit-amit teu ingsa teh. Iya, teu kakeh ke pageuh geus teu gembrai. Pageuh rek. Eh, pageuh nyangkeun. Pageuh. Pirakeun teh pageuh. Eh, bodo-bodo Dek wae mang pere ketipu atuh. Mang pere dek wae ketipu. Contohan deui le. Rasaan, rasaan. Cepet cepet cepet. Rasaan aing di lembur awan nu leuwih nipu tik aing. Kabeh tetangga ketipu namae aing ketipu. Le, kita salut aing angkat tompe rame aneng tah. Contohan deui le, contohan le, contohan. Contohan deui cok. Cok. Aduh. Siku, aika tilu. Jamret. Aika opat. Tajo. Oh, aika hiji. Apan tanyok?
Aik ka luar. Siku. Aik ka tilu. Jamret. Aik ka opat. Tajo. Oh, aik ka hiji. Konyo. Kua. Siku. Tilu. Jamret. Opat. Tajo. Oh, aik ka hiji. Nyata tanya kau. Sate jahat jua tadi. Koek itu. Jadi ulang siun. Lamun beras jadi liat koek. Aik ngerti. Siapa lamun aik nges tanukan rang aik kakarat siun. Si pating lowuh mang op. Siap. Siap. Ulang lu gerakan mahinung itu. Siap. Siap. Ulang gerakan mahinung itu. Latihan lah. Latihan lah, siap. Era kamu orang dia cinta orang Sibaduyut loh, Pak. Seniman silat tunggu. Oh, iya teh orang Sibaduyut. Oh, iya riksa diri. Anjir itu bomes ke sepatu. Kehormat tadi dia, atuh. Ya, siap lah. Mereka datang ke mana? Halo, Nan. Di mana wae, Nan? Sudah tersopan gitu. Siap, kemudian. Ya, siap. Mana wae, pakai seragam wae. Oke, gitu mah, atuh. Silahkan ulang tulis keliling mah. Kang, nuhun pisan, putan abi. Mohon hatu nuhun pisan, haputan luka suhun. Ulang lagi ke nih, karena gelapan anak wae. Tepuk tangan. Kiri honja, tilu putra, yoga suara. Terima kasih, TPRI. Ngilu ngilu kau deh, kau kilit orok yang bangung deh, itu saya jurik kuntul. Ah, alhamdulillah ini mah jurik perantos nyingkir, setan perantos nyingka. Lucu mah jika sawok. Mula kaget manusia. Saha tete? Kula kaget manusia. Ade. Saha? Saha yeuy. Jiga. Aya naon akah? Itu aya nu ieu euy, anu geroan. Kula kaget manusia. Ade. Sarapan niti. Nah, si teh kawas bencong alun-alun. Dengekeun aing. Cing akang. Sok. Tah. Eta si mah gorong tepegat. Ah, tuli deuing geung gorong-gorong aing. Eta si mah. Saha? Eh. Aduh. Eh, atuh. Eh. Mun bejaan aya gawir kitu. Ieu teh kumaha teh? Aya gawir kitu. Eh, kenaan sih teh? Aing teh. Mireuwas aing. Mending ngararada dia beteng. Pasti. Aing sugan teh eueuh gawir leuh. Aduh. Epek teh jadi gawir unggul. Nya heueuh. Mun direuwas leuh. Geuleuh si telekam di mana teh? Eh, tadi daya kolot. Aduh. Aya naon cepot. Duka kan. Ulah kaget manusia. Sok. Dibendong bibir aing anjing. Puas ya jemaah. Jemaah bibirna. Eta dunungan reuaseun kumaha teh? Kaos di leuweung we. Hay ulah kaget manusia. Ganteng. Ganteng si ganteng. Rame.
Sugan aing cabai genot bide. Ulah kaget aing. Sugan ditipu. Sampurasun. Rampes. Satria sangaran kemana aing? Ngaran kaula Abimanyu. Keur naon di dieu? Kaula keur maturan Kakang Gatot Kaca deuk ngacora kana kerat Raju Krisna. Hai, kabeneran aing di sana. Geus teu apal aing nu ngaranna Kebo Ireng. Aing tanganna Pra Adipati Sigabarong. Abdi oge Gusti. Kaki kanan Sigabarong. Eueuh, juri kaki kanan mah. Tah ya. Eueuh. Mae jadi celina we atuh. Aing nu tukang saha ngaranna? Simkuring. Oh. Cepot. Saha? Cepot. Cepet. Cepot, cepot. Oh, cepot. Aing nu tukang saha ngaranna? Ya, saha teh? Kuring. Oh. Dawala. Saha? Dawala. Da alus. Dawala. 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 Gapak si Aji karena dawala. Ini goreng si cengeran deh. Ah, tuli bayang lagi. Enggan goreng, belegung. Nyaun karena dawala. Batur mah Anton, Peri. Iyo, dawala. Pantes nama dileweng berinengan. Jangkrik, dawala. Kemana dawala? Ah. Eh, dibanting si Waing. Ah, baik. Berliting dibanting buat dawala. Goreng patut dawala. Tatarucingan saya jeung Uing. Sao. Tatarucingan kumaha? Uing teh boga jeruk. Sabah hiji. Sabah siki. 10. Aduh. Jeruk Uing teh dipenta kumaneh 5. Jadi sabaraha? 10. 10 dikurangi 5 sabaraha wala? Nah, kira-kira weta apa? 5 deh. 5. 5. Anjir, bisaan ya, oi. Tersangka jagoan. Lemur aing mah aun bisa ngejawab dah. Berarodo meureunnya di sono. Oh, itu sekolah meureun. Sik di mana sugan boga tata rucingan? Boga dewek oge. Naon? Dewek oge boga jeruk. Manya, oi. Heeh. Anjir. Siapa hiji? Siapa mah beuki jeung aing atuh? Heeh. Dewek teh boga 10 jeruk. Asalua. Heeh. Dipenta kumaneh 10? Oh, dipenta kumaneh 5? Maneh teh boga jeruk 10. Heeh. Dipenta ku silaing 5. Heeh. Jadi sabaraha? 10 dikurang 5. Salah. Eh. Ah, sih teh. Nah, oke salah. 10 dikurangi 5 mah 5. Heeh, eta mah. Heeh, kan salah. Sabaraha itu? 10. Anggar 10. Nah. Nah. Apa dipenta kuing? Oh, pan dibere ku dewek. Kurang aja. Cicik-cicik ya. Kurang ajar sia. Amak Kang. Akan lagi panggi jo pedit kaing. Awas mun mau dibere kadu kuing meninggali. Geuleuh aing mau jero pedit teh. Aing itu nudukan. Kuring. Ya, siapa hiji? Kuring oge okay, boga jeruk. Anjir, ku boga wae jerukna euy. Ngadu itu wae. Boga jerukna 10 siki. Sarua di. Dipenta ku maneh 3. Heeh. Sabaraha? 10 dikurangi 3. 7. Salah. Oh, hayang pedit deui di setan teh. 10 keneh. Salah. Eh. Dipenta udah 7. Namun tuh dibikin kumana jadi 10. Jadi kumah jawaban anak? Jawaban anak? Nol. Nah, nol. Udah terboga jeruk nol, oke. Awas, kuain siapa kena ngaran mana dawanya? Jurik, siapa teh? Itu sama ngahina kakuring, teh. Kawas hadewe ngaran teh mana? Aduh, sayang mah. Sahak itu ngaran mana, teh? Ngaduing. Mimitina teh i. Heeh. Tungtungna en. Mimitina i tungtungna en. Heeh.
Impun. Impun. Rincu terlalu kata mah. Aduh, naonnya. Iman. Iman. Aing. Iden. Irung. Si juri, cete. Mimitina itu dunaan. Oh, mimitina itu dunaan. Oh. Tiang listrik. Ah, kemana karap emangnya. Cete. Cabok, aing. Mimitina itu dunaan. Oh, leho. Setan. Cete. Gula, belagu. Ipan. Ipan. Aing. Ikin. Ah, sih nggak tahu wewe Ikin mah. Ikin. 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 Talu kayak gitu. Oh, talu ketulah. Mimitin na itu tunaan. Meran aing. Entui. Nah, sih dia mana jauh. Ah, nah mana mana jauh. Baik, le cepatan mana dawala. Eh, si setan. Dikandek sama aing. Gak apa aja dah malah begini. Kes. Mana dal di kantun lang ka saya moal musna. Lain-lain daun awi lentabara kita wera. Lain-lain bangga diri maka dengar di bagera. Tierna.